Jeung Nabi teh nyeri, Masya Allah, pohara jasa teu iman jelema. Dibacakeun ayat, dibacakeun mujizat Al-Quran teu iman. Nah, untuk menghilangkan kanyeri hate Kangjeng, untuk menenangkan kesedih Kangjeng, Allah mere dongeng-dongeng caritaan-caritaan nabi-nabi nu baheula. Abe hate Kangjeng Nabi tiis karasana. Pertama di dieu deuk ngadongengkeun tentang Kangjeng Nabi Nuh alaihis salam. Tapi ieu mah nu singkatna ge dihareup nu bakal panjang nem. Ieu mah sakadar penenangan jang Kangjeng Nabi doang. Cerita singkat ulah panjangna dihareup. Ieu mah pang beberah panenang-nenang ka Kangjeng Nabi supaya Kangjeng Nabi oh jahe horenganan jadi tenang. Kos urang dagang, dagang sekali di modalan 100 juta beak 50 juta rugi, didagangkeun deui 50 juta rugi 30 juta, didagangkeun deui 20 juta rugi deui tinggal 1 juta. Tinggal 1 juta kumaha ngalamun bae nyana di imah dia koleng pak. Lamun eta bisa sasada hulu lamun sasada kadege ku urang bang bara mah eleh di dieu tah nyana keur puyeng jol we ah ya kolot datang kan aya tah nu nganasehatan kan ngeunaheun tah. Oh aya nu leuwih parah. Nah ieu ge Kangjeng Nabi supaya tenang tentrem didongengan ku Gusti Allah Nabi nu baheula. Masya Allah karita mentak urang lamun nganasehatan teh kos kitu ka jelema teh sia kunaon ngalamun bae. Aduh cek teh kunaon ngalamun bae sia edan sia ke ulah ulah sok dilamun kunaon atuh saminggu deui dikawin hajo dijokot batur. Aduh makaning jalinan cinta kula geus 2 tahun eta pan bisa dicokot ku batur atuh meureun leuwih kasep leuwih sugih manan kitu ge ulah kieu atuh pantas jas itu mah leuwih kasep leuwih sugih atuh sia mah beuh beungeut perang kitu atuh pan nyeri hate eta ulah kitu atuh nganasehatan mah. Deh dunia tas daun kelor. Oh, emang awewe nyana doang. Ulah sok kaju di lamun, sia hayang nu putih ku aing diajak ka Lampung. Adab gede oh masalah. Hayang nu hideung ku aing diajak ka Brebes ya. Ambalaya di tukang bawang melulu. Ayo sia hayang ka mana? Tenang ya. Sia mah kakarak ditinggalkeun sakali. Aing mah baheula. Pertama bobogohan pas dek dikawin, dikawin batur kahiji. Aing ge hampir frustasi ngan ditenang-tenang bae. Bobogohan kedua kali begitu dek dikawin deui ku bapana teu meunangeun. Janyahoeun aing teu boga pagawean ban harita. Atuh pan nyeri mah nyeri bae katilu kali aing dek kawin. Masya Allah, tipes bae. Tuh, ieu mah nu kuari nu kuari ieu tah masa aya-aya bae pamajikan aing. Tuh, nu aslina mah pan nu baheula. Siapa can sabaraha? Oh, emang kos kitu? Kos kitu siapa kakarak sakali. Tenang, 2 kali deui sia ge. Pan tenang tak ka hate. Oh, jadi sarua. Ye, tuh aing sarua. Lah, tuh sapira awewe. Enggeus tuh enggeus mah enggeus bae bikeun bae neangan deui mah ke dilamun sagala rupa awak geus kuru kieu usia. Ye, deuleu aing tah 3 kali aing mah teger keneh bae. Kan ngeunaheun kana hatena. Ngeunaheun coba lamun nganasehatan atuh sia sih. Tah tadina tuh kunaon diantepkeun heueuh nya atuh aing ge milu mikiran ka sia. Tah makan ngaranna eleh kos kitu mah. Eleh kitu kan deuk kumaha urang. Ka dukun pan kudu make modal. Wiridan ban sia mah lain ahli wirid. Geus kieu mah geus mah cek aing mah mendingan ngagejeburkeun ka sumur. Atuh tambah setan. Nya keur kaasupan setan ditambahan ku jurig. Bisa terjadi eta. Tah teu bagus teh penasehat kos kitu tah. Tah nu tadi nu hebat mah sia di putus cinta ditinggalkeun ku kabogo ya emang nyana doang awewe. Hayu jeung aing ditiir ku aing sia. Bau alabatan. Sudah dipikiran kos kitu mah, hayu jeung aing, hayu sia. Tah, dongeng aing nu pertama kos kitu, nu kadua katu, katilu katu. Ja biasa bae. Komo dibere urang nasihat maka tauhid mah, heuy, geus aya tulisanana ti Lauhil Mahfuz, muantep. Ye, itu kunaon bahwa pamajik calon pamajikan sia dibawa ku batur geus aya tulisanana. Pan sia ai ta salat sok dibaca wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala, hartikeun tah tauhid tah. Jijaheunya tuh geus ulah sok dipikir. Hayu jeung aing nganjang penting. Ayo, ayo jeung aing geus, pokona mah asal aing modalan ku sia. Tah, eta kan ngeunaheun dasar teh ieu kitu maksudna, model-modelna model kos kitu. Ndek nganasehatan Kangjeng Gusti Allah ngabungah Kangjeng melalui neuleu nempo ka kisoh-kisoh nabi-nabi nu baheula. Aya persamaan Kangjeng Nabi nabi, Nabi Nuh ge nabi, Kangjeng Nabi Rasul, Kangjeng Nabi ge Rasul. Cik coba ye. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah. Langsung cek Gusti Allah, Muhammad, dengekeun kisah Nabi aing baheula. Demi Allah, laqad yakti nyata jelas, arsalna kaula nu agung utus Nuhan hiji hamba nu ngaran Nuh, diangkat ku kaula jadi nabi, jadi rasul, ila qaumi ka kaumna. Kangjeng Nabi Nuh teh tita ngajakan kaumna dengan bahasa ya kaum, he kaum kaula, ubudullah, kade ulah salah mangeranan pangeran ku anjeun Allah, ibadahan Allah, sembah ku aranjeun kabeh Allah, malakum min ilahin ghairu, teu aya deui keur aranjeun pangeran salian Allah, lantaran nu ngayakeun langit bumi Gusti Allah, katut eusina nu ngurus urang ge Gusti Allah, nu ngahirupeun Allah, nu ngamaotkeun Allah, anu ngalempangkeun Allah, nu ngadiukeun Allah, ngarobahkeun jeung nyicingkeun Allah, anu ngukur segala rupa urang teh Allah, nu nyugihkeun, nu nyusahkeun Allah, anu bakal ngamaotan ge Allah, bahagia jeung cilaka ge Allah. Nu mantak kade, wahai kaum kaula, kade ulah salah milih pangeran, ulah batu dijadikan pangeran, ulah kayu dijadikan pangeran, ulah makhluk-makhluk Allah dijadikan pangeran. Eta mah makhluk, nu pangeran mah nu ngadamel makhluk anu namina asmana Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah Kangjeng Nabi Nuh. Inni akhafu alaikum azaba yaumin azim, kaula boga kasieun karempan terhadap aranjeun kabeh, in abadtum gairoh, lamun anjeun teu ngaibadahan Allah, rempan jang aranjeun kabeh azab yaumin azim, siksa anu luhur, anu agung, nu pohara jaga di poe kiamat. Ketika anjeun geke pararaeh ke digiring ka masar, ketika anjeun kuari nah teu ngaibadahan ka pangeran Allah, maneh teh bakal disiksa anu siksa nu pohara, yakni neraka. Memengke di dunia ge bakal kena siksa. Kangjeng Nabi Nuh teh geus dibere warning ku Gusti Allah, ajakan mangeranan ka aing, hei Nuh, lamun teu daekeun, awas, lain bae di akhirat nu bakal disiksa, tah geus nyata-nyata nu abadal abidin nu amadal amidin. Ieu mah di dunia ge engke bakal kena siksa. Asal teu nurut ka aing, teu nyembah ka aing, aing bakal nurunkeun siksa. Ke aing mere kabar ka sia no siksa-siksa nu bakal diturunkeun ka umat maneh ketika umat maneh teu nurut ka aing. Mangga Gusti, abdi dek sekuat tenaga terus-terusan ngajak, da'autu rabbi lailan wa naharon. Cek Kangjeng Nabi Nuh, abdi teh terus-terusan Gusti dakwah ngajakan umat, peuting berang, peuting berang, peuting beuh peuting geus berangkat. Kadang-kadang memeh maghrib ka Rangkas Bitung, ti Rangkas Bitung langsung ke Pandeglang. Alhamdulillah, dua panggung mundel hasilna. Tah mah dakwah boloon. Jauh dakwah teh ka Cianjur, ka Sukabumi, beuh, horeng bebenangan mah maningan keneh di Tangerang, tolol. Maknya dakwah sih karena bebenangan. Nah, iya, dakwah nu bahaya nu kos itu mantak dakwah ti Bandung ka Tangerang, ti Tangerang ka Bandung, di Surabaya ke Jakarta, di Jakarta ke Surabaya, hasilnya nihil lantaran lain dakwah nu kos kitu mah, usaha melalui dakwah hancur mina. Nah, dakwah mah tiba heula ge la as'alukum alaihi ajra, teu menta buruhan materi, teu menta buruhan pamagung, pangagung, pangalem, hiji be, ngajak umat supaya nyahueun ka Pangeran, dituntun umat teh nu keur aya di leungeun setan supaya murag di leungeun setan, nu keur aya di leungeun jurig supaya lepas di leungeun jurigna. Ieu teh dek diajak ka Gusti Allah lantaran nu ngajakna geus nyahueun ka Gusti Allah. Cacak-cacak diajak ku nu geus nyahueun ka Gusti Allah ge jelema mengkol bae atuh, komo lamun nu ngajakna encan nyahueun ka Gusti Allah, nyahueunana kana Rp 000000 atuh moal beres umat kajen, tetep bae nyana-nyana umat-umat. Yelah Kangjeng Nabi Nuh, da'autu lailan wa naharan, Gusti, abdi teh ngajakan umat dakwah beurang jeung peuting tanpa pamrih terus bae. Cek Kangjeng Nabi Nuh, ya kaum, wahai kaum kaula, ubudullah, sing hade nyembah, ulah salah sesembahan, sembahlah Allah nu ngadamel langit bumi katut eusina, termasuk urang dadamelan Allah. Malakum min ilahin gairu, teu aya pangeran yang urang, yang anjeun salian Allah. Inni akhafu alaikum adzab yaumin azim. Lamun aranjeun kabeh, wahai kaum, teu iman ka Allah, teu mangeranan ka Allah, rempan Allah di samping engke yaumal qiyamah. Ayeuna di dunya Allah nurunkeun siksa anu pohara, ulah sampaikeun ka disiksa ku Gusti Allah. Terus bae Kangjeng Nabi Nuh teh, terus bae dakwah teh, Masya Allah, beurang peuting teu pamrih, terus bae Kangjeng Nabi Nuh. Kumaha eta kaum ngomongna? Qalal mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Cek kaum-kaumna, penggede-penggedena, cek kaum-kaum elit-elitna, cek pemimpin-pemimpin kaum na ngomong ka Kangjeng Nabi Nuh, heuy Nuh, kacape-capek maneh teh dakwah, kadeleuna teh menyingsingkan tangan luar biasa maneh beurang jeung peuting ngajakan umat. Ja kami mah, inna lanaraka, sanyana kaula, kami neuleuh anjeun teh, yakin ka anjeun teh fi dhalalim mubin, sasar anu nyata. Anjeun mah jelema sasar, kunaon ngajakan pangeran teu kadeuleu. Anjeun mah no jelema edan lantaran mangeranan kanu pangeran teu kadeuleu. Buktikeun coba pangeran teh mana? Juk pangeran kami mah tuh hayang nu leutik, itu nu di juru hayang nu gede, itu nu tengah hayang gede jasa, itu patung-patung nu dijieun tina kayu jati, nu dijieun tina kayu waru, haya anu dijieun tina kayu kitu, naon ngaranna, berbagai kayu-kayu anu seungit nu aya numpuk patung-patung teh, ambualayah loba nu dina batu dan lain sebagai tuh. Itu pangeran. Urang dek lelempangan hayang mau pangeran nu leutik bisa diasupkeun ka kantong. Cak Kangjeng Nabi nu ku belon-belon teh, pangeran mah ge ngatur, lain pangeran diasupkeun ka kantong. Jadi lamun diasupkeun ka kantong kumaha dibawa penyelamat kan nyana, mun sia ngising atuh milu ngising. Tadi Pangeran Kudaek dibawa ngising. Kanjeng Nabi Nuh dilalaga, ngalalaga kaumna. Tetap Nuh eureun dakwah. Inna lanaraka fi dhalalin mubin. Kaula neuleuh maneh capek aing mah sasar sia. Ulah gas. Ulah dakwah sia ayo bandingkan bareng jeung kau jeung kami kabehan. Ibadah mah tuh ka pangeran itu jelas nu real bae sih. Nu jelas ulah sok nu teu kadeuleu teu kadeuleu. Ieu mengajakan ibadah ka pangeran nu teu kadeuleu nanaonan. Anjing Nabi geus rada kanasehatan jijah heueuh nya. Horenganan baheula ge kos kitu. Geus aya persamaan, aing diciduhan, aing dicarekan, aing dicaci, aing dimaki, aing nek dibunuh. Horenganan baheula ge kos kitu. Seuri Kangjeng Nabi hehe. Ya heueuh senyum Kangjeng Nabi. Masya Allah. Tuh kan. Cek Kangjeng Nabi nu ya qaumi laisa li laisa bi dhalalah walakinni rasulum mir rabbil alamin. Sok sembarangan maneh nyebutkeun dolal-dolal anu mubin ka kaula kaum kaula laisa bil dolalah. Kaula mah teh lain sasar teh sasar. Kaula mah walakinni rasulum mir rabbil alamin. Kaula mah utusan ti pangeran. Kaula teh utusan pangeran, utusan Allah, rasul. Kunaon nyasar-nyasar ka kaula, ngebloon-bloon ka kaula, ngaedan-edan ka kaula. Kaula mah rasulum mir rabbil alamin. Ye dengekeun. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Uballighukum kaula nyampaikan ka anjeun risalati kana risalah risalati rabbi risalah risalah pangeran kaula amanat amanat. Cak Gusti Allah ieu lakukeun sing nurut, ieu larang sing jauhan, seluruh perintah disampaikan risalah, seluruh larangan disampaikan supaya udah dilaksanakan. Ieu kaula nyampaikan risalah pangeran ka aranjeun kabeh wa ansahu jeung kaula nganasehatan ka anjeun dengan tujuan supaya bararagus rarapi hirup di alam dunia teh sakedeung bakal berhadapan langsung jeung Gusti Allah. Jeung kieu deui wa a'lamu minallah ma la ta'lamun, kaula nyaho ti Gusti kana naon nu ku anjeun teu nyaho, sebab omongan kula mah langsung ti Gusti Allah melalui mukjizat, melalui wahyu. Omongan kula lain nang ti kula tapi nang ti Allah. Maneh mah teu nyaho, kula mah nyaho. Nu ku maneh teu nyaho, kula mah nyaho, sebab kaula langsung ti Gusti Allah dibere wahyu jeung mukjizat. Dengekeun, tuturkeun. Tetep kaum bohong, Nuh bohong, lain rasul nya nama edan jelema teu puguh teu karuh nya nama lain. Wow, Kangjeng Nabi Nuh asal dakwah ditaringgalkeun, asal dakwah ditaringgalkeun. Masya Allah, sabara tahun Kangjeng Nabi Nuh dakwah. Dina Alfiah dijelaskeun najauta ya Rabbi Nuhan wa mastajabta lahu bifulkin mahirin fil yami masuna wa sayadu bi ayatin mubayyina fi qaumihi alfa amin ghaira khamsina. Dakwah Kangjeng Nabi Nuh 950 tahun eueuh nu iman. Coba eta 950 tahun eueuh nu iman, anak mah ge teu iman, anak nu nu ngaran Kanan teu iman ka bapak. Bayangkeun ku urang coba, lain dakwah bubulanan, lain dakwah tatahunan, 950 tahun ngaplak Kangjeng Nabi Nuh anu melarikan diri tiriungan keluarga sehingga loba kesulitan para sahabat nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Timbullah ngayakeun aksi hijrah pertama ka Habsyah saking teu kuat teu kuatna penganiayaan terhadap jelema-jelema anu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasul Allah. Urang mah kuari kapan, waduh, adem ayem. Urang mah nikmat jasa kuari, eueuh nu kuah, eueuh nu kieu. Tentrem urang mah hirup teh. Di negara Indonesia mah menurut berita pang aman-aman jeung pang tentrem-tentrem jeung pang nikmat-nikmatna, sehingga loba julukan Indonesia adalah surga. Yehe, Indonesia mah surga atuh. Masya Allah, hujan lain bae tangkal nu dipelak jukut, nu teu dipelak jaradi. Hujan gede, wow, lauk ambalaya lantaran urbanisasi lauk ti empang ka empang banjir jada. Waduh, perpindahan, Masya Allah. Mantak di Cilongok mah santri ngarep-ngarep hujan gede bae. Lumayan jagnyana jumbo ambalaya teu kudu meuli lauk. Tuh. Pokokna mah di Indonesia mah surga. Kuari urang ndek ngaji bae eueuh anu kukumaha, ndek salat bae di musala di masjid eueuh anu macem-macem, ndek zikir bae urang eueuh macem-macem. Ieu di Indonesia. Sabalikna ndek main kartu bae de eueuh anu kieu kitu. Main gapleh bae ti subuh datang ka subuh de eueuh nu kuat nu kieu. Aman di urang mah, kebablasan aman. Datang ke pemerintah korupsi sugan aya nu negor-negor eueuh biasa berjamaah korupsi. Aman di urang. Masya Allah Indonesia. Teu pernah aya kadenge penyiksaan-penyiksaan di urang mah. Aya ge aya Kristen asup Islam disiksa ku keluargana lumpat aman. Aya ge kafir di tengah-tengah Buddha asup Islam aya sebagian nu disiksa lumpat aman. Malah kebelah dieuna mah araraman agama teh komo di Jawa di Salatiga masa imah teh Bapak Kristen indung Buddha anak Konghucu incu mah kitu Hindu saimah macem-macem. Duh, nu hiji Islam iya masalah, nu hiji salat Allahu Akbar, nu hiji ho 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 geus bae masalah, nu hiji hailula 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 atuh geus bae biasa bae eueuh masalah. Jadi di jero imah loba mushola nggon masing-masing. Ieu urang lamun cerita Kanjeng Nabi baheula, Masya Allah. Terus penganiayaan terhadap Kangjeng Nabi terutama ke para sahabat-sahabat luar biasa. Wow. Geus puguh kacarita nu diseret, nu diseret langsung ku jelema, nu diseret make kuda, anu ditindihan ku batu sakitu panasna luar biasa. Urang carita Ki Bilal bae ge dibalangkeun, diseret, ditindihan dan sakadar babacaanana hu Allah hu Allah hu Allah. Di Umar disiksa kitu keneh. Berbagai sahabat-sahabat ngayakeun hijrah pertama saking teu kuat di Mekah ka Ethiopia. Kacaritakeun Kangjeng Nabi ge dititah hijrah ku Gusti Allah ka Madinah. Hijrah Kangjeng Nabi sakumaha dicaritakeun ku urang unggal muludan teh berangkat jeung Sina Abu Bakar Siddiq. Oh, kitu ge eta teh kapan susumputan kudu nyumput heula di luhur gunung. Turun berangkat geus pitarungguan lah ku urang Madinah. Sahabat nyarusul ke Madinah. Susulundupan nyelendep nyalametkeun agama. Imah ditinggalkeun, onta ditinggalkeun, embe ditinggalkeun, harta ditinggalkeun, nyalametkeun agama. Jauh lalakon Mekah Madinah teh 900 km zaman baheula ditempuh kudu make onta sabaraha poe. Sakabawana ku onta eta ge nyulundup berangkat peuting mun sakira-kira kanyahoan ku bangsa kafir ditebas dibunuh, lain saeutik nu dibunuh di tengah jalan. Dibayang-bayang ku urang Nu pamajikanana teu iman ditinggalkeun, cinta tinggal cinta, deudeuh tinggal deudeuh ka pamajikan lantaran berbeda agama ditinggalkeun. Mulia amat sahabat ninggalkeun nu dipake ka cinta, tetapi cintana leuwih tibatan cinta ka eta ka Allah. Tinggalkeun anak. Bayangkeun ku urang anak anu gede, anak nu sasapihan, anak nu orok, anu meujeuhna butuh perlindungan bapakna. Ketika teu iman indungna, perebut anak, anak ditinggalkeun, keun bae aing mah anak sabodo, padahal mah saha nu teu deudeuh jeung nyaah si ka anak lantaran keur meujeuhna jadi kembang mata, keur leng-leng nu disusuan, lantaran indungna mempertahankan anak, berangkat bae anak ditinggalkeun, harta ditek nyalametkeun agama. Urang mah di imah ka majelis nyalametkeun agama beuh ku ngawuduk heula, samsu heula, kopi heula, beuh datang ka majelis na ge atuh ngopi deui. Ya Allah ya Rabbi, horeng di jero mah lain nyalametkeun agama. Di imah dicarekan ku pamajikanana, aing bunga denge kokoprak lah cak lain. Deres ge lumpat ka pengajian mah. Iya nyalametkeun agama pohara. Masya Allah. Jadi eta tanah tinggalkeun, imah tinggalkeun, pamajikan, anak tinggalkeun. Lamun pamajikan anu iman salaki teu salaki tinggalkeun. Wabeh ditinggalkeun. Sakabawana ku onta, sapira onta tuh perbekalan teh berangkat ke Madinah. Masya Allah. Nu mantak disambut kurang Madinah, Ansor nyambut Muhajirin. Disambut dengan baik, dua tangan terbuka ku sahabat Ansor di Madinah. Keistimewaan sahabat Ansor, Masya Allah Karim. Ditanya boga pamajikan tante henteu, mau pamajikan tante henteu, nu boga dua pamajikan dimikeun hiji. Pan eta hebat jasa sahabat Ansor mah. Tina sawarena cinta ka Allah, tina sawarena tetenger jelema nu bakal asup ka sorga hubbul Ansor. Lantaran deuleu sahabat Ansor mah. Tanya, mana naon keahlianana ieu waktu di Mekah teh? Kami mah tani, tuh sawah kula, tuh tanah kula, bagi dua jang maneh. Lain dibagi diinjemkeun, dibikeun Ansor. Maneh naon waktu di Mekah ieu? Kalau ka bisa teh jeung pagawean kula mah dagang. Yeuh duit kula tah boga duit sakitu dagang los. Ieulah Ansor. Masya Allah. Hirup tentrem damai antara sahabat Muhajirin nu hijrah ti Mekah ka Madinah jeung sahabat Ansor anu pribumi. Masya Allah, luar biasa. Mun boga barang kuduaan kutiluan heesa anggal rejeng dan lain-lain sebagainya, sehingga hampir seakan-akan ieu Ansor jeung Muhajirin teh dek didulurkeun ku Kangjeng Nabi, seperti nu endek didulurkeun bakalna asana ngawaris sahabat Muhajirin ka sahabat Ansor. Mun Ansor maot, Muhajirin nyana ngadulur ngawaris, hampir seperti itu ku deket-deket jeung ulu-ulu alam. Ieu Kangjeng Nabi berjuang teh lain lalagaan. Mun urang nyaritakeun kos kitu pohara jasa, tetapi horenganan nu buang kawarah leuwih tibatan eta. Nu teu iman ka Kangjeng Nabi, nu ngudag-ngudag Kangjeng Nabi pohara jasa. Wahyu tinggal wahyu, mukjizat tinggal mukjizat. Nu ngaran Abu Jahal mah geus ciciduh bae, nu ngaran Abu Lahab mah geus kagenemes bae. Di mana bae ayana Muhammad dipiteskeun ku aing, sampaikan ka teangan Muhammad, saha nu bisa ngabunuh Muhammad bawa huluna ka dieu 1000 onta ku aing sia. Lain lalakon pan lamun urang neuleuh kos kituna. Kangjeng Nabi dakwah teh dihenteu-henteu ge manusia nyeri, padahal mah hanya tugas kok teu darekeun ariman ieu teh. Ai sugan urang mah ketika Kangjeng macakeun Al-Qur'an, macakeun mukjizat, jelema muhun kabeh, sumuhun kabeh, iman kabeh, henteu horenganan. Kangjeng Nabi keur waktu Isra Mi'raj turun, Mi'raj turun, Isra Mi'raj Kangjeng Nabi kita nyaritakeun berateun Kangjeng Nabi, tapi Kangjeng Nabi nyarita bae terus di hareupeun Abu Jahal. Cak Abu Jahal, tas di mana sia man? Tas Isra Mi'raj. Ka mana? Di dieu ke Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ka langit ka Sidratul Muntaha ka panggih Allah. Tira berangkat mah tadi balik tadi memeh subuh. Man, Aisyah nanaonan man. Aduh, nu edan ge cager heula man. Aisyah kunaon tambah edan. Ya, wari sia. Sia daek teu ngomong kos kitu. Gerokeun ku aing seluruh turunan-turunan nu aya di Mekah. Siap. Wah, tuh digero-gerokeun ku Abu Jahal. Bani anu, bani anu, bani turun. Turun. Dengekeun ya. Nu edan ngomong. Begitu Kangjeng Nabi nyarita, coba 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 mah aya naon? Caritakeun ku Kangjeng Nabi, kaula dibawa ku malaikat Jibril di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Hayu, di Masjidil Aqsa terus naik ka langit kaji kadua terus, terus naik terus bere oleh-oleh terus terus tangga kuari tah. Tiraha eta mah bejakeun jam sakitu balik, bebek mau subuh. Kira-kira sabaraha jameun mah? 2 jameun lah. Eta pan sahabat karari we tah. Mad, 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 sia ngomong ku keterlaluan teuing bener ge Rasul Rasul Allah tuh laki kituan teuing mad. Coba eta sanu teh ngeri coba. Sanu teh ngeri coba sing balalieur geus lah sia-sia aing aing wae geus lain percaya pan. Tinggal hiji deui cak Abu Jahal. Coba sahabatna ye Abu Bakar ye. Coba Bakar sia ka dieu. Aya naon? Ieu mah memeh memeh sia ka ditu ku aing rek dibejaan heula cak Abu Jahal. Aya naon? Ieu Muhammad bebejana tas Isra di Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, di Masjid Aqsa naik ka luhur. Ka luhur lagi ka Sidratul Muntaha cak nyana, bami jeung Gusti Allah cak nyana. Terus balik deui sekitar 2 jam. Siap percaya henteu sama Abu Bakar hayo. Cak Abu Bakar leuwih ti eta lamun Muhammad aing mah percaya jasa. Leuwih ti eta aing mah kaluareun bumi aing percaya. Si sok kaju kikituanan Bakar. Aduh antak gelar As-Siddiq teh di dinya. Mun Muhammad pelakuna leuwih ti eta aing mah percaya jasa geus. Geus teu bisa diganggu gugat deui. Ieu lah Sidina Abu Bakar. Nah ieu mah keur carita Kangjeng Nabi teh nyeri. Masya Allah pohara jasa teu iman jelema. Dibacakeun ayat, dibacakeun mujizat Al-Qur'an teu iman. Nah, untuk menghilangkan kanyeri hati Kangjeng, untuk menenangkan kesedih Kangjeng, Allah mere dongeng-dongeng caritaan-caritaan nabi-nabi nu baheula. Abe hate Kangjeng Nabi tiis karasana. Pertama di dieu deuk ngadongengkeun tentang Kangjeng Nabi Nuh alaihis salam. Tapi ieu mah nu singkatna ge dihareup nu bakal panjang nem. Ieu mah sakadar penenangan jang Kangjeng Nabi doang. Cerita singkat ulah panjangna dihareup. Ieu mah pang beberah panenang-nenang ka Kangjeng Nabi supaya Kangjeng Nabi oh jahe horenganan. Jadi tenang. Tokos urang dagang. Dagang sakali di modalan 100 juta, buak 50 juta, rugi. Didagangkeun deui 50 juta, rugi 30 juta. Didagangkeun deui 20 juta, rugi deui tinggal 1 juta. Ieu tinggal 1 juta kumaha ngalamun bae nyana di imah dia koleng Pak. Lamun eta bisa sasada hulu lamun sasada kadege ku urang. Bang bara mah eleh. Di dieu tah. Nyana keur puyeng jol we. Ah ya kolot datang kan. Kunaon sia pen? Ya ya kira ya dagang, dagang, dagang. Kunaon? Dagang ambalaya sakieu. Ambalaya kunaon? Atuh modal 100 juta beak 50 juta dibalanjakeun deui beak 30 juta bejalkeun deui beak kuai tinggal 1 juta. Can sabaraha tah mah pen sakitu hah? Can sabaraha, can sabaraha ye lalakon aki baheula. Aki teh dagang teh tuh hektaran tuh dijual pakai dagang ke Jakarta. Nu di imah mapan ngarep-ngarep. Datang pertama rugi, datang kedua rugi, beak ku aki dijual jeung imah-imahna, hatta pamajikan dijual pen. Jeung pamajikan ku abeh dijual. Ai aki meuli deui nu anyar. Wah, si aki bolon mah. Pan tenang tah. Oh, jasa sabaraha? Sama sapira modal doang aki mah kabeh jeung imah-imah beak. Oh, jadi lebih parah, lebih parah. Pan urang, oh aing mah masih untung keneh. Tuh untung keneh. Seksi epen teh aing untung keneh sakitu. Untung keneh aki bajeng imah-imah beak wabeh geus jeung pelataran-pelataran. Pokona angkat kaki bae gitu. Tah lamun dibandingkeun jeung eta ngarasa untung keneh aing mah jasa juta ya keneh imah can dijual. Ngan moal kebel deui ge kajual ieu tah ge. Aya tah nu nganasehatan kan ngeunaheun tah. Oh, aya nu leuwih parah. Nah, ieu ge Kanjeng Nabi supaya tenang, tentrem didongengan ku Gusti Allah Nabi nu baheula. Masya Allah karita. Mantak urang lamun nganasehatan teh kos kitu ka jelema teh. Sia kunaon ngalamun bae. Aduh, cek teh. Kunaon ngalamun bae sia? Edan sia ke. Ulah ulah sok dilamun. Kunaon? Atuh saminggu deui dikawin. Hajo. Dijokot batur. Aduh, makaning jalinan cinta kula geus 2 tahun eta. Pan bisa dicokot ku batur. Atuh meureun leuwih kasep leuwih sugih manan kitu ge. Ulah kieu atuh pantas nya situ mah leuwih kasep leuwih sugih atuh sia mah beuh beungeut perang kitu. Atuh pan nyeri hate eta. Ulah kitu atuh nganasehatan mah. Deh, dunia atas daun kelor. Oh, emang awewe nyana doang. Ulah sok kaju di lamun, sia hayang nu putih ku aing diajak ka Lampung. Adab gede oh masalah. Hayang nu hideung ku aing diajak ka Brebes ya. Ambalaya di tukang bawang malulu. Ayo sia hayang ka mana? Tenang ya. Sia mah kakarak ditinggalkeun sakali. Aing mah baheula. Pertama bobogohan pas dek dikawin, dikawin batur kahiji. Aing ge hampir frustasi ngan ditenang-tenang bae. Bobogohan kedua kali begitu dek dikawin deui ku bapana teu meunangeun. Janyahoeun aing teu boga pagawean ban harita. Atuh pan nyeri mah nyeri bae katilu kali aing dek kawin. Masya Allah, tipes bae. Tuh, ieu mah nu kuari nu kuari ieu tah masa aya-aya bae pamajikan aing. Tuh, nu aslina mah pan nu baheula. Siapa can sabaraha? Oh, emang kos kitu? Kos kitu siapa kakarak sakali. Tenang, 2 kali deui sia ge. Pan tenang tak ka hate. Oh, jadi sarua. Ye, tuh aing sarua. Lah, tuh sapira awewe. Enggeus tuh enggeus mah enggeus bae bikeun bae neangan deui si make dilamun sagala rupa awak geus kuruki usia. Deh, aing dah 3 kali aing mah teger keneh bae. Kan ngeunaheun kana hatena. Ngeunaheun coba lamun nganasehatan atuh sia sih. Tadina tuh kunaon diantepkeun heueuh nya tuh aing ge milu mikiran ka sia. Tah makan ngaranna eleh kos kitu mah. Eleh kitu kan deuk kumaha urang. Ka dukun pan kudu make modal. Wiridan ban sia mah lain ahli wirid. Geus kieu mah geus mah cek aing mah mendingan ngagejeburkeun ka sumur. Atuh tambah setan. Nya keur kaasupan setan ditambahan ku jurig. Bisa terjadi eta. Tah teu bagus tah penasehat kos kitu tah. Tah nu tadi nu hebat mah sia di putus cinta ditinggalkeun ku kabogo ya emang nyana doang awewe. Hayu jeung aing ditiir ku aing sia. Bau alabatan. Sudah dipikiran kos kitu mah hayu jeung aing hayu sia. Tah dongeng aing nu pertama kos kitu, nu kadua katu, katilu katu. Ja biasa bae. Komo dibere urang nasihat maka tauhid mah heuy geus aya tulisanana ti Lauhil Mahfuz muantep. Ye atuh kunaon bahwa pamajik calon pamajikan sia dibawa ku batur geus aya tulisanana pan sia ai ta salat sok dibaca wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala hartikeun tah tauhid tah. Jijaheuh nya tuh geus ulah sok dipikir hayu jeung aing nganjang penting ayo ayo jeung aing geus pokona mah asal aing modalan ku sia. Tah eta kan ngeunaheun dasar teh ieu ge kitu maksudna model-modelna model kos kitu. Ndek nganasehatan Kangjeng Gusti Allah ngabungah Kangjeng melalui neuleu nempo ka kisoh-kisoh nabi-nabi nu baheula. Aya persamaan Kangjeng Nabi nabi, Nabi Nuh ge nabi, Kangjeng Nabi Rasul, Kangjeng Nabi ge Rasul. Cik coba ye. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah. Gusti Allah nurunkeun Kangjeng Nabi Adam ka alam dunia nu kamari kurang geus didongengkeun. Kangjeng Nabi Adam teh cicing di nagara Hindi. Siti Hawa pamajikanana sekali ngalahirkeun teh dua dua dua. Aya kembaran-kembaran abeh tereh loba di alam dunia ieu manusa. Terus anak baranakan dikawin-kawinkeun deui, anak Kangjeng Nabi Adam kembaran nu ieu dikawinkeun ka kembaran nu ieu. Tuluy anakan deui kekembaran deui dua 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 dua. Jadi di zaman Kangjeng Nabi Adam ge geus loba lantaran hirup teh 1000 tahun. Watuh jelema teh loba di zaman Kangjeng Nabi Adam teh ngan encan saloba kuari. Ngan geus rada lobana mah dua-dua sakali ngalahirkeun. Di antara turunan Kangjeng Nabi Adam teh aya nu ngaran Nabi Ukhnuh. Ukhnuh teh nyaeta Kangjeng Nabi Idris alaihi salam. Kulantaran Kangjeng Nabi Idris mah teu lila di dunia na diangkat ku Gusti Allah ka langit kaopat kuari ge aya di ditu. Anu ngalalakon manehanana hayang kapanggih jeung malaikat maut. Kangjeng Nabi Idris kos kumaha teh malaikat maut, aing mah hayang silaturahmi. Bebeja ka Gusti Allah, Gusti coba datangkeun malakal maut ka dieu hayang wau. Teu kira-kira wau teh jeung nu kitu. Lain lalagaan teh jelema moal pohara jasa. Datang, Assalamualaikum salam, saya abdi malakal maut. Dia dongeng singkat nangke panjang na di hareup. Malakal maut, alhamdulillah. Aya naon kula diutus ku Gusti tidak datang ka dieu. Ha. Hayang nyaho paeh kos kumaha. Gih. Cek malakal maut sok jadi ulah pake lalagaan maut mah, ulah pake lalagaan teh mah nyeri. Hayang nyaho nyerina. Coba kos kumaha hayang nyaho bae, hayang nyaho nyerina bae kos kumaha. Ih, ulah sok pake lalagaan teh mah teu meunang. Bejakeun ka Gusti Allah. Nyobaan gitu aing nu ngaran Idris. Ambo. Kira-kira aja bebeja malakal maut DP-DP ka Gusti. Cobakeun ayo. Cobakeun cabut. Teu kebal diasupkeun deui. Oh, hudang. Kumaha itu? Sabulu-bulu nyeri jas. Aduh. Oh, tanding nama geus nyerina sabulu-bulu nyeri lain lalagaan. Embung aing nyobaan deui embung jagian. Ada tambah. Aduh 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 aduh. Aduh. Aing paeh geus cek. Aing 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 neuleuh neraka. Ye, ye atuh pada aja paeh makan neraka. Neuleuh heula bejakeun ka Gusti Allah aing ka neraka kitu. Ye ka neraka mah kan kudu paeh heula kan geus tadi. Itu mereka hayang seuri dongeng kos kitu tah. Bejakeun ka Gusti Allah. Beja ka Gusti atuh ai paeh geus sok ka nerakakeun atuh neuleuh neuleuh nya ka neraka. Oh. Muringis-muringis Kanjeng Nabi Idris neuleuh neraka ku pohara-pohara teuing cek neraka. Beres. Anter ka sorga aing. Ye, sok aju katerusan cek. Sorga, sorga sakedeung moal kebel hayang nyaho doang cek cenah teh. Teu meunang ieu mah sebab nu boga koncina nu ngaran Muhammad nabi akhir zaman. Alah, cek cenah teh eta mah engke urusanana. Ieu mah aing nyaho doang sakedeung moal kebel paeh geus ka neraka geus. Ieu balik ka sorga. Atuh bebeja deui ka Gusti Allah bebeja. Teu naon moal kebel-kebel cek cenah. Cek Gusti Allah, asup ka surga. Teu daek indit nyana di handapeun tangkal kayu. Aduh, angin sing hiliwir sarareungit bubuahan jeung sajabana. Ditoel ku malakal maut. Ayo balik geula cek cenah. Betah keneh cek cenah. Teu bisa geus mah kudu indit bae, kudu indit ka jeung geus aya waktuna, geus waktu. Jol bidadari. Waduh. Ai ieu saha ieu? Ieu penghuni sorga bidadari. Jang saha? Ya jang jelema-jelema nu asup ka sorga, anu dagangna jujur, nu ngiaina jujur, nu marentahna jujur, nu tani jujur, sesuai jeung aturan ieu ka dieu. Ih, cek ada jam mantep jasa ieu. Geus. Ya indit kan itu malaikat aing moal kaluar deui cek cenah. Geus aing mah di dieu wae kajian kukuman ge. De, aing dicarekan cek malaikat. Emang kumaha lalakona ke ayeuna nu carekan mah tetep keluar be. Moal. Moal aing mah. Pan kudu pae heula. Geus aing pae. Kacaritakeun mah tetep bae cek Gusti Allah keluar, keluar jana. Aduh, dengan berat hati cek jana ieu. Leuleung bidadari pohara amat si budak beuh kutilan cedan. Aing nu di lembur mapan komo nu di kampung Ambalaya. Aduh, urut budug aya. Urut di tajong aya, urut dagang di motor aya. Beuh, barang jilbab dibuka botak deui. Teu beres, geus puguh pitak Ambalaya. Aduh, tetep beres keluar. Barang geus aya meureun keluar. Eh, malaikat. Hampura. Kurang aya nu tinggaleun. Naon? Bakiak tinggaleun. Ngahaja meureun sia mah, endek ngahaja dan henteu jelas tinggaleun. Nyana ninggalkeun bakiak hayang balik deui ka ditu. Boga taktik eta nyana. Masya Allah, guys, tah ieu keur carita ke panjang na dihareup ieu mah Kangjeng Nabi Idris turun deui biasa akhirna manehanana diangkat ku Gusti Allah ka langit ke dihareup nganti turunan eta boga anak lah Nuh. Di turunan Kangjeng Nabi Idris Nuh. Jadi Kangjeng Nabi Nuh tea ngaran asli nama Abdul Ghaffar Ibnu Malak. Jadi Nuh bin Malak bin Lamak, Lamak lain Malak, bin Lamak bin Mutausalah bin Ukhnuh. Ukhnuh teh wa huwa Idris alaihissalam. Jadi deket keneh Kangjeng Nabi Adam teh kapan ngadua ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi, abdi hirup teh parantos sepuh Gusti, dakwah abdi teh ngalalakon piwarang ku Gusti, nyampekeun risalah teh parantos saaya-aya ka anak incu abdi, moal lila deui abdi sesuai jeung janji Gusti bakal dipunut ku Gusti, ngan abdi hayang ningali salah sahiji incu abdi nu bakal neruskeun dakwah teh saha ya Gusti Allah. Cek Gusti Allah, wahai Adam, memang anjeun moal kebel deui bakal dipundut ku kaula, bakal dimaotan ku kaula. Adapun incu anjeun nu bakal neruskeun lalakon anjeun teh engke aya ti turunan Nuh yakni Idris. Di mana-mana turunan eta lahir makhtunan parantos disunatan eta nu bakal neluskeun dakwah. Nuhun Gusti, abdi geus dibere ku Gusti tanda-tanda nu bakal neluskeun agama. Teu lila lahir, lahir, lahirlah Lamak, Lamak kawin, sanggeusna kawin lahirlah Nuh. Nuh Nuh eta asli nama ngaranna Abdul Gopar, nu mantak di ngaran Nuh lantaran manehanana teh lamun ngadoa ka Gusti Allah hatena ngajerit. Nah, ngajerit hatena langsung cerik. Selalu asal ngadoa cerik, asal ngadoa cerik, asal ngadoa cerik Kangjeng Nabi Nuh mah, nu mantak di ngaranan Nuh, asli nama Abdul Gopar ngaranna. Kos kitulah Allah dek nyiptakeun hambana jang penerus anu bisa hudang ti peuting, bisa munajat ka Gusti Allah setiap zaman kitu bae terus bae. Lantaran nu ngahudangkeun teh lain urang, kapan Allah. Urang lamun inget kadinya sebenarnya mah sedihna luar biasa ketika urang sare jam 10, jam 11, aya eta hudang jam 2, saha nu ngahudangkeun? Hudang jam setengah 3, saha nu ngahudangkeun? Cek Tuan Syekh Abdul Qadir mah nu ngahudangkeun teh kapan Gusti Allah. Bom hudang sia, munajat sia ka aing. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir bahasanya mandi sia, wudu sia, salat sia, ulah ngahiji jeung jelema-jelema anu teu deukeut ka aing. Di digigireun maneh jelema teh tuh nu keur malolor, keur sarare, sia mah pilihan aing, cak Gusti Allah. Hudang sujud sia ka aing, ulah ngahiji jeung jelema-jelema nu poho ka aing. Nang Allah. Urang lamun inget kadinya ras ka diri urang, ai urang bagian anu mana? Ketika cek Tuhan Syekh Abdul Qadir jelema henteu diangkat jadi wali Allah, nah molor sia, hes sia, teu dihudangkeun ku Gusti Allah. Nu mantak dititah hes lantaran di hate siana teu bersih. Cek Gusti Allah, aing nyaho sapopoe teh ngan sakadar hubud dunya, hubul makhluk, sapopoe teh ngan saukur urak ukuran anak kos kararitu bae. Molor sia, teu hudang jaku Allah, teu dihudangkeun. Subuh ge subuh geus kadenge adzan marangkat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bandeng awan teh si budak dicocokan jeli teu boga bagian. Nam molor molor cak Allah. Ya Allah ya Rabbi, ketika urang dihudangkeun ku Gusti Allah titih misah jeung jelema nu sarare, berarti jelema pilihan, lain sabarangan. Di tengah-tengah kesibukan beurangna, nu ngajar teh, nu dagang teh, nu di kantor teh, ketika dipilih ku Gusti Allah bisa bae hudang tengah peuting, seakan-akan hudang sia mah ulah ngahiji jeung nu hees itu mah jelema-jelema anu jauh jeung aing, sia mah pan deukeut cai. Hudang, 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 hayu geura hudang, dihudangkeun ku Allah. Nah, Kangjeng Nabi nu asal ngadoa kurucut cai mata, asal ngadoa kurucut cai mata. Urang ge sering ngurudkeun cai mata. Di mana-mana neuleuh Mio can kabayar kurucut cai mata. Neuleuh Avanza asana ditarik ku dealer kurucut cai mata. Ningali kawewe di ciduhan urang awewe urang bogoh kurucut cai mata. Urang mah urusanna kos kitu malulu. Ketika bisnis, oh, pembebasan tanah urang milu milu jeung calo, ai praktek tadina urang aya saeutik mah lah, 50 ge lumayan sameter, begitu bet dibayar urang teh dibere kurucut cai mata. Urang mah urusanna kos kitu malulu. Teu pernah ngadoa, Gusti, dosa abdi be sakolong langit pinuh ku dosa abdi be, mun abdi paeh teu dihampura Gusti meureun dibeuleum kurucut cai mata. Eh, wah, urang masuk kitu teh. Eueuh sakieu ge urang ngaji bae teu daek ceurik atuh komo si eta. Geus lah, pokona si eta bae lah. Tuh ada kumaha, ya Allah, ya ieu. Begitu lahir ke alam dunia borosot kacaritakeun aya hiji bayi lahir ke dunia makhtunan, parantos disundatan, lapor ka Kangjeng Nabi Adam. Kangjeng Nabi Adam langsung ngadoa, cunduk kana waktu ningang kana mangsa, Gusti, abdi teh dijanjikeun ku Gusti di mana geus aya hiji bayi nu dilahirkeun parantos disundatan, abdi moal lami deui. Ngalayat Kangjeng Nabi Adam ka Kangjeng Nabi Nuh, diais disun ku Kangjeng Nabi Adam tarangna, disun pipina, disun. Titip umat, cek Kangjeng Nabi Adam, lanjutkeun perjuangan aki kade, ulah gimbir ku kafir, ulah gimbir ku maksiat, ulah sieun, tabahkeun hate manenak, lanjutkeun perjuangan agama Allah nu saat ieu bakal aya di lengan maneh. Dibikeun ka bapan, kageteun bapan, aku ngomong gitu sih. Teu nyaho lalakon panena. Mana ge kagot teu nyaho lalakon, nu nyaho lalakon Kangjeng Nabi Adam. Ya, urus nya de. Geus Kangjeng Nabi Adam balik teu lila Kangjeng Nabi Adam munajat munajat maot. Kangjeng Nabi Nuh terus gede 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 gede. Kangjeng Nabi Nuh mah dibere laduni ku Gusti Allah bisa nyieun peso seukeut. Peso seukeut kemudian pake ngaraut ngaraut na bisa anjas. Tidinya boga golok golok pake nuar tangkal dibelah ku Kangjeng Nabi Nuh leutik kenehna diserut ku Kangjeng Nabi Nuh teh dibagus-bagus dihijikeun rapet. Kangjeng Nabi Nuh terus boga kampak tah tangkal nu gede ge keur leutik keneh ge bisa rubuh ku Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah ditongton ku jelema loba ieu budak leutik keneh geus boga keahlian. Eta lamun ngarautna rapih jasa, eta lamun ngerut rapih jasa. Jadi kasimpulanna Kangjeng Nabi Nuh dibere ku Gusti Allah kaleuwihan ieu urusan perkayuan. Bisa aja ka Kangjeng Nabi Nuh mah. Ah, lamun dicekel kieu ieu. Tek tek tek. Wah, geus ditanang ditaneng ditanang taneng. Wah, ieu bakal jadi tihang. Ditanang taneng, oh ieu mah bakal jadi kitu naon ngaranna papan. Ditanang ditaneng kos kuari tukang batu. Ditanang diteneng, oh ieu kutilna dipiceun bisa ieu. Segala kutil. Batu gaya kutilan. Ieu kurapna dipiceun cakena ieu bisa. Ngoeng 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 ngoeng. Bener jadi bagus. Eta kuari tukang batu eta. Wow, kuari teh batu geus puguh nu di Sulawesi, di Kalimantan, di Garut, di bagus. Batu bangkong ge kunyada di kitu-kitu. Geus teu meunang manggih batu kuari main sewot-sewot bae geus pokona. Kebal-kebal mah jempol pamajikan punyana set. Masya Allah. Iyalah Kangjeng Nabi Nuh alaihis salam. Langsung cek Gusti Allah, Muhammad, dengekeun kisah Nabi aing baheula. Demi Allah, laqad yakti nyata jelas arsalna kaula nu agung utus Nuhan hiji hamba nu ngaran Nuh, diangkat ku kaula jadi nabi, jadi rasul, ila qaumi ka kaumna. Kangjeng Nabi Nuh teh tita ngajakan kaumna dengan bahasa ya kaum, he kaum kaula, ubudullah, kade ulah salah mangeranan pangeran ku anjeun Allah, ibadahan Allah, sembah ku aranjeun kabeh Allah, malakum min ilahin ghairu, teu aya deui keur aranjeun pangeran salian Allah, lantaran nu ngayakeun langit bumi Gusti Allah katut eusina, nu ngurus urang ge Gusti Allah, nu ngahirupeun Allah, nu ngamaoteun Allah, anu ngalempangkeun Allah, nu ngadiukeun Allah, ngarobahkeun jeung nyicingkeun Allah, anu ngukur segala rupa urang teh Allah, nu nyugihkeun nu nyusahkeun Allah, anu bakal ngamaotan ge Allah, bahagia jeung cilaka ge Allah. Nu mantak kade wahai kaum kaula, kade ulah salah milih pangeran, ulah batu dijadikan pangeran, ulah kayu dijadikan pangeran, ulah makhluk-makhluk Allah dijadikan pangeran. Eta mah makhluk, nu pangeran mah nu ngadamel makhluk anu namina asmana Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah Kangjeng Nabi Nuh. Inni akhafu alaikum azaba yaumin azim, kaula boga kasieun karempan terhadap aranjeun kabeh in abadtum gairah, lamun anjeun teu ngaibadahan Allah, rempan jang aranjeun kabeh azab yaumin azim, siksa anu luhur, anu agung, nu pohara jaga di poe kiamat. Ketika anjeun geke pararaeh ke digiring ka masar, ketika anjeun kuari nah teu ngaibadahan ka pangeran Allah, maneh teh bakal disiksa anu siksa nu pohara yakni neraka. Memengke di dunia ge bakal kena siksa. Kangjeng Nabi Nuh teh geus dibere warning ku Gusti Allah, ajakan mangeranan ka aing, hei Nuh, lamun teu daekeun awas, lain bae di akhirat nu bakal disiksa, tah geus nyata-nyata nu abadal abidin nu amadal amidin. Ieu mah di dunia ge engke bakal kena siksa. Asal teu nurut ka aing, teu nyembah ka aing, aing bakal nurunkeun siksa. Ke aing mere kabar ka sia no siksa-siksa nu bakal diturunkeun ka umat maneh ketika umat maneh teu nurut ka aing. Mangga Gusti, abdi dek sekuat tenaga terus-terusan ngajak, da'autu rabbi lailan wa naharon, cek Kangjeng Nabi Nuh. Abdi teh terus-terusan, Gusti, dakwah ngajakan umat peuting beurang, peuting beurang, peuting beuh peuting ge geus berangkat. Kadang-kadang memeh magrib ka Rangkas Bitung, ti Rangkas Bitung langsung ke Pandeglang. Alhamdulillah, dua panggung mundel hasilna. Tah mah dakwah boloon. Jauh dakwah teh ka Cianjur, ka Sukabumi. Beuh, horeng bebenangan mah maningan keneh di Tangerang. Tolol maknya dakwah sih karena bebenangan. Nah, iya, dakwah nu bahaya nu kos itu mantap. Dakwah ti Bandung ka Tangerang, ti Tangerang ka Bandung, di Surabaya ke Jakarta, di Jakarta ke Surabaya, hasilnya nihil lantaran lain dakwah nu kos kitu mah, usaha melalui dakwah. Hancur mina. Nah, dakwah mah tiba heula ge la as'alukum alaihi ajra, teu menta buruhan materi, teu menta buruhan pamagung, pangagung, pangalem. Hiji be, ngajak umat supaya nyahueun ka Pangeran, dituntun umat teh nu keur aya di leungeun setan supaya murag di leungeun setan, nu keur aya di leungeun jurig supaya lepas di leungeun jurigna. Ieu teh dek diajak ka Gusti Allah lantaran nu ngajakna geus nyahueun ka Gusti Allah. Cacak-cacak diajak ku nu geus nyahueun ka Gusti Allah ge jelema mengkol bae atuh. Komo lamun nu ngajakna encan nyahueun ka Gusti Allah, nyahueunana kana Rp 000000 atuh moal beres umat. Kajen tetep bae nyana-nyana umat-umat. Yelah, Kangjeng Nabi Nuh, da'autu lailan wa naharan, Gusti, abdi teh ngajakan umat dakwah beurang jeung peuting tanpa pamrih terus bae. Cek Kangjeng Nabi Nuh, ya kaum, wahai kaum kaum, Ubudullah, sing hade nyembah, ulah salah sesembahan, sembahlah Allah nu ngadamel langit bumi katut eusina, termasuk urang dadamelan Allah. Malakum min ilahin ghairu, teu aya pangeran yang urang, yang anjeun salian Allah. Inni akhafu alaikum adzab yaumin azim. Lamun aranjeun kabeh, wahai kaum, teu iman ka Allah, teu mangeranan ka Allah, rempan Allah di samping engke yaumal qiyamah. Ayeuna di dunia Allah nurunkeun siksa anu pohara, ulah sampaikeun ka disiksa ku Gusti Allah. Terus bae Kangjeng Nabi Nuh teh, terus bae dakwah teh, Masya Allah, beurang peuting teu pamrih, terus bae Kangjeng Nabi Nuh. Kumaha eta kaum ngomongna? Qalal mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalim mubin. Cek kaum-kaumna, penggede-penggedena, cek kaum-kaum elit-elitna, cek pemimpin-pemimpin kaum na ngomong ka Kangjeng Nabi Nuh, heuy Nuh, kacape-cape maneh teh dakwah. Kadeleuna teh menyingsingkan tangan luar biasa maneh beurang jeung peuting ngajakan umat. Ja kami mah inna lanaraka, sanyana kaula kami neuleuh anjeun teh, yakin ka anjeun teh fi dhalalim mubin, sasar anu nyata. Anjeun mah jelema sasar, kunaon ngajakan pangeran teu kadeuleu. Anjeun mah no jelema edan lantaran mangeranan kanu pangeran teu kadeuleu. Buktikan coba pangeran teh mana juk pangeran kami mah tuh hayang nu leutik itu nu di juru, hayang nu gede itu nu tengah, hayang gede jasa itu patung-patung nu dijieun tina kayu jati, nu dijieun tina kayu waru, wah ya, anu dijieun tina kayu kitu naon ngaranna, berbagai kayu-kayu anu seungit nu aya numpuk patung-patung teh ambualayah loba nu dina batu dan lain sebagai tuh itu pangeran. Urang dek lelempangan yang mau pangeran nu leutik bisa diasupkeun ka kantong. Cak Kangjeng Nabi nu ku belon-belon teh pangeran mah ge ngatur, lain pangeran diasupkeun ka kantong. Jadi lamun diasupkeun ka kantong kumaha? Dibawa penyelamat kan nyana. Mun sia ngising atuh milu ngising. Tadi pangeran ku daek dibawa ngising. Kanjeng Nabi Nuh dilalaga ngalalaga kaumna tetap noh eureun dakwah, inna lanaraka fi dhalalin mubin. Kaula neuleuh maneh capek aing mah, sasar sia, ulah gas, ulah dakwah sia, ayo bandingkan bareng jeung kau jeung kami kabehan ibadah mah tuh ka pangeran itu jelas nu real bae sih, nu jelas, ulah sok nu teu kadeuleu teu kadeuleu. Ieu mengajakan ibadah ka pangeran nu teu kadeuleu nanaonan. Anjing Nabi geus rada kanasehatan jijah heueuh nya. Horenganan baheula ge kos kitu. Geus aya persamaan, aing diciduhan, aing dicarekan, aing dicaci, aing dimaki, aing deuk dibunuh. Horenganan baheula ge kos kitu. Seuri Kangjeng Nabi hehe. Ya heueuh senyum Kangjeng Nabi. Masya Allah. Tuh kan. Cek Kangjeng Nabi nu ya qaumi laisa li laisa bi dhalalah walakinni rasulun min rabbil alamin. Sok sembarangan maneh nyebutkeun dolal-dolal anu mubin ka kaula, eh kaum kaula, laisa bil dolalah, kaula mah teh lain sasar teh sasar kaula mah, walakinni rasulun min rabbil alamin, kaula mah utusan ti pangeran. Kaula teh utusan pangeran, utusan Allah, rasul. Kunaon nyasar-nyasar ka kaula, ngebloon-bloon ka kaula, ngaedan-edan ka kaula? Kaula mah rasulun min rabbil alamin. Ya dengekeun, uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Uballighukum, kaula nyampaikan ka anjeun, risalati kana risalah, risalati rabbi, risalah risalah pangeran kaula, amanat amanat. Cak Gusti Allah, ieu lakukeun sing nurut, ieu larang sing jauhan. Seluruh perintah disampaikan risalah, seluruh larangan disampaikan supaya udah dilaksanakan. Ya kaula nyampaikan risalah pangeran ka aranjeun kabeh, wa ansahu, jeung kaula nganasehatan ka anjeun dengan tujuan supaya bararagus rarapi hirup di alam dunia teh sakedeung bakal berhadapan langsung jeung Gusti Allah. Jeung kieu deui, wa a'lamu minallah ma la ta'lamun, kaula nyaho ti Gusti kana naon nu ku anjeun teu nyaho, sebab omongan kula mah langsung ti Gusti Allah melalui mukjizat, melalui wahyu. Omongan kula lain nang ti kula, tapi nang ti Allah. Maneh mah teu nyaho, kula mah nyaho. Nu ku maneh teu nyaho, kula mah nyaho, sebab kaula langsung ti Gusti Allah dibere wahyu jeung mukjizat, dengekeun tuturkeun. Tetep kaum bohong, Nuh bohong, lain rasul nya nama edan jelema teu puguh teu karuh nya nama lain. Wow, Kangjeng Nabi Nuh asal dakwah ditaringgalkeun, asal dakwah ditaringgalkeun. Masya Allah, sabara tahun Kangjeng Nabi Nuh dakwah. Dina Alfiah dijelaskeun, najauta ya Rabbi Nuhan wa mastajabta lahu bifulkin mahirin fil yami masuna wa sayadu bi ayatin mubayyina fi qaumihi alfa amin ghaira khamsina. Dakwah Kangjeng Nabi Nuh 950 tahun eueuh nu iman. Coba eta 950 tahun eueuh nu iman, anak mah ge teu iman, anak nu nu ngaran Kanan teu iman ka bapak. Bayangkeun ku urang coba, lain dakwah bubulanan, lain dakwah tatahunan, 950 tahun ngaplak Kangjeng Nabi Nuh. Di India langsung Kangjeng Nabi Nuh ke Pakistan, Di Pakistan ngaprak Kangjeng Nabi Nuh, terus ka dieu ka Mesir, ke Mesir terus ke Yordan, terus ke Irak, terus ke Iran. Kangjeng Nabi Nuh teh ratusan tahun dakwah. Sementara manusia kakarak aya di jazirah eta bae, India, Mesir, Pakistan, Yordan, negara-negara tertua. Amerika can aya harita mah, Inggris can aya, Jerman can aya, benua Amerika can aya. Dina ayana ge kakarak kecil, can aya penghuni. Nu aya penghuni pertama mah eta bae Timur Tengah, Irak, Iran, terus ke Maroko, kalau begitu terus ke Mekah, ke Madinah, di mana Kangjeng Nabi Adam waktu dirunkeun di India titah kitu neangan Siti Hawa kapanggihna di Arafah, kemudian tidinya langsung ke Mekah, Baitullah ya, kakarak ge batu doang segede peure parita. Kita toap Kangjeng Nabi Adam didinya kakarak batu doang. Tidinya berangkat Kangjeng Nabi Adam terus ke Syria, Sam, itu doang. Eta mah benua Amerika, eta mah benua Eropa, eta mah benua Australia. Haha, eta mah can aya. Dina ayana eta dunia teh can aya penghuni. Heuh, komo Bojong. Geus eueuh nanaonan, sepi di Bojong geus sieun. Orai malulu di dieu. Eueuh nanaon ieu teh. Wah, bro, Indonesia segala, Lampung segala. Ah, can aya eta manusia teh kakarak sacemplok di dinya doang. Ya Allah, lamun urang ningali di Yordania aya Petra ke bakal diceritakeun di ayat anu sejen. Urang neuleuh peninggalan-peninggalan zaman Kangjeng Nabi Soleh alaihi salam. Masya Allah, nu kuari masih aya keneh walaupun geus rada dirusak sebagian-sebagian gunungna, tapi kan nyata aya. Nah, ieu di ditu orang manusia teh nu mantak urang tetep bae neuleuh ka urang ditu. Majuna negara ti ditu, mundurna negara ti ditu, peperangan ti ditu, dan lain sebagainya ti ditu. Ulah kaget lamun urang neuleuh Irak peperangan, nyana mah teu aneh urang Irak menyaritakeun perang, nyana maca sejarah negara tertua di dunia adalah Baghdad, adalah Irak. Geus sabarak ratus kali perang ti baheula, teu aneh nyana. Lamun urang nyaritakeun bangsa Indonesia perang kakarak sakali untuk meraih kemerdekaan tahun 45 berhasil di proklamator Bung Karno jeung Bung Hatta. Urang mah sejarah teh eta. Belah ditu pisan raja-raja leutik anu peperangan antara kerajaan jeung kerajaan. Di Banten aya sabaraha kerajaan, kemudian di Cirebon aya sabaraha kerajaan, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur aya sabaraha kerajaan. Dicatatlah naon kitu di sejarah Majapahit, Pajajaran, dan lain-lain sebagainya. Hanya kerajaan-kerajaan kitu bae. Belah dieu tah mah tuh lalakon nu baheula mah di ditu. Kanjeng Nabi Nuh dakwah antar negara, lintas negara. Ketika Kanjeng Nabi Nuh deuk nyebrang, encan aya parahu pan harita. Macakeun Ismul Azam Kanjeng Nabi Nuh, sidakep sakumaha urang deuk salat. Peureum Kanjeng Nabi Nuh dibacakeun bahasa Ismul Azamna langsung menang ti Gusti Allah. Begitu dibacakeun, ku aing moal dibacakeun sebab ku sia direkam. Engke ku sia dibacakeun ke pake kilir kanu ngora kanu kolot. Moal ku aing mah, moal, rahasia ieu mah, rahasia. Ini jadi dibacakeun ku Kangjeng Nabi Nuh, set sakali teng, bisa hiber napak sancang di luhureun laut. Kangjeng Nabi Nuh ketika kecapean lengkahna salengkah sakilo, bla bla bla. Bu, urang mun kos kitu tereh datang jasa eta. Asa ka Banten ge antum moal kebal tah mah. Bla bla, tukang sawo di lengkahan bae. Eueuh nu hese Gusti Allah ketika ndek menghendaki ka umat keur mah jarangkung gede baheula. Haju jelema cecemplokan kapan di India, di Pakistan, di Mesir, di Yordania, Irak, kemudian Iran, kemudian Syria. Geus araya di zaman Kangjeng Nabi Nuh teh cecemplokan. Lantaran 1000 tahun masa Kangjeng Nabi Adam alaihissalam, dua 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 incuan incuan baranakan anak baranakan cecemplokan. Ditugaskan Kangjeng Nabi Nuh teh titah ngajakan ibadah ka Gusti Allah, tapi 900 tahun 50 950 tahun euweuh nu iman. Datang ka Kangjeng Nabi Nuh kalepasan ngadoa, Gusti, abdi teh pan utusan Gusti, da'autu rabbi lailan wa naharon, tapi kieu-kieu teuing Gusti, euweuh hiji-hiji acan nu iman, siksa habek. Kalepasan ngomong nyana ge haju ngabalir, siksa ulah nya. Pohara eta antar negara lintas lempang dibere ku Gusti Allah Ismul Azam, jang napak sancang, jang hiber, jang lengkah luar biasa. Nu mantak kuari kumun kurang diwirid eta wiridan eta, ya Allah, wirid ku urang peureum bentak di dinya keneh. Atuh urang wah wiridan-wiridan ngadahar samangka sahulu sorangan, wiridan-wiridan ngadahar rambutan lamun henteu tilu tilu kata manya bisa hiber kos kitu. Eh, tapi urusan dahar makan berbeda jeung ruh. Urang lamun nyaritakeun wali abdal, wali abdal teh yartahiluna limakanin ila makanin akhar wa yakhtalifuna fi surati. Wali abdal setiap saat jumlahna aya 70. Ketika di Banten euweuh wali abdal, nyokot di Jawa Tengah jang nyicingan Banten. Ketika di Jawa Tengah ngan hiji-hijina euweuh deui, nyokot di Malaysia. Ketika di Malaysia euweuh, nyokotlah di luar negeri. Setiap saat kudu aya bae. Lamun euweuh walian, siksa Allah turun. Emang kumaha gitu? Nah, eta wali kapan nyana wali abdal cicing di dieu, kadang-kadang di dinya teh maot nyana dikubur, kunaon cel deui di ditu nyana keneh. Mun urang nyaritakeun Mbah Bolong, kuburan aya 9. Mun nyaritakeun Syekh Maghribi, di dunia kuburanana aya 3. Mun nyaritakeun Syekh Yusuf, Syekh Yusuf putra daripada Syekh Maulana Hasanuddin, di dunia kuburanana aya 7. Emang di Banten doang atuh lain kuburan Syekh Maulana Yusuf teh. Kemudian atuh urang lamun nyaritakeun Bung Karno, waktu di Digul aya, di Tanah Abang aya, di Jawa Timur aya. Urang lamun nyaritakeun belah dia ngan teu meunang dipanjang-panjang we carita Gus Dur. Gus Dur waktu kerja Australia pas kebenaran Syekh Munawir, Kiai Munawir maot, aya di dieu, aya di ditu. Ketika aya nu nelepon peuting, dijawab ku Gus Dur di imahna, padahal Gus Dur keur euweuh di imah, saha nu ngajawab? Ieu urang keur carita keanehan-keanehan. Geus urang ulah leuwih teuing nyaritakeun nyaritakeun ieu mah. Tah, wali bae bisa ruh hiji bisa mencala putra, mencala putri. Tuan Syekh Abdul Qadir bisa jadi 40. Abu Hasan Asy-Syadzili bisa jadi di kisona 12, truk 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 truk. Ye, emang kumaha gitu? Malaikat Jibril alaihissalam ku Gusti Allah, malaikat datang ke Kangjeng Nabi bisa ngarupa Ki Dihyatul Kalbi, padahal jangjangna sabelah 600, sabelah ieu 600. Ketika datang ke Kangjeng Nabi ngarupa seorang sahabat nu pangkasepna ngaranna Ki Dihyatul Kalbi, leutik biasa semampai, kasep luar biasa. Eta jangjang nu 600 ka mana? Ketika dipertanyakan, ketika nyana ngarupa Ki Dihyatul Kalbi, eta ka mana nu aslina eta, apa lain malaikat Jibril? Urusan Allah. Ruh hiji malaikat Jibril bisa dua, bisa tilu, bisa opat. Maha kawasa Allah. Nu mantak ge Allah babarian ketika endek nyieun wali Allah. Urang lamun nyaritakeun Gus Dur beuki dahar, Gus Dur beuki huro guro, Gus Dur beuki lah, tapi ku Allah diangkat tanda kewalianana aya. Geus ulah ulah hese-hese, tanda kewalianana loba lah. Tetapi kan lamun deuleu sosokna kitu bae. Urang urang ge lamun kabeneran hirup babarengan jeung Tuan Syekh jeung Syekh Maulana Hasanuddin, pasti bae kahirupanna biasa bae, tapi kapan karomana lain lalagaan. Urang lamun babarengan jeung Syekh Syarif Hidayatullah, meureun biasa bae wali teh. Eta mah urusanna batin, urusan Allah. Lamun urang nyaritakeun tentang wali, aya nu di gunung bae, anu di leuweung bae, aya nu teu daek gitu bergaul jeung masyarakat. Eta mah wali-wali anu leutik pangkatna. Nu di gunung bae, wali teh di leuweung bae, wali di jero imah bae, wali ngeletik pangkatna. Lantaran nyana teu ngurusan umat. Wali nu istimewa mah nyana diangkat jadi wali, umat kaurus ku nyana. Emang geus kitu bae diciptakeun ku Gusti Allah, teu boga kasieun, teu boga kariweuh, teu boga kaprihatin. Nyana mah nyana bae seakan hirup babarengan jeung Allah, ngan ditugaskeun ku Allah titah nyampaikeun ka umat. Hampangeun Gusti Allah mah jelemana nyana daharna beuki tapi peuting hudang babari. Ras ka diri urang. Peuting molor bae. Maca Quran saayat heuay. Ngadengekeun ngaji mun teu bari ngopi teh jalan. Dek ngaji geus pas sini jeung tukang wuduk heula. Dan lain-lain sebagai jauh amat sih urang mah kos kitu amat sih. Ketika sholat asana bareurat amat, neuleun nu berjamaah asing urang mah. Oh bisa kos kitu, urangna sakitu diberena ku Gusti Allah. Lamun nu diangkat ku Gusti Allah atuh babarieun jeung hampangeun. Naon hesena atuh sabenerna mah teu kudu make babacaan, tapi Allah selalu mere babacaan. Baca eta peureum Kanjeng Nabi Nuh set di luhur laut. Baca eta lengkah ngalegaan. Baca eta embung ngalengkah cek Kangjeng Nabi Nuh kaula mah tapi hayang datang bae. Cidala ke Kangjeng Nabi Nuh tah ti negara ka negara dek dakwah tah ditiup ku angin set ti India datang ke Mesir brek datang. Percis kos ki pudoli ku hari. Atuh nu kumaha atuh. Ai baheula makan make babacaan ku hari mah nyana mah make bensin. Berangkat ti dia Karangkas Bitung, saya datang plek we ka ditu. Mantak ku harus mengetahui dong. Harga bensin mahal. Bodem habek. Aduh, jauh jasa. Ya Allah ya Rabbi lah lalakon Kangjeng Nabi Nuh. Teu aneh Allah dek nyiptakeun makhlukna, dijadikeun rasul, diangkat jadi rasul, nyampaikan ai leleuwihan mah luar biasa Kangjeng Nabi Nuh kadaekna jeung pohara jasa Kangjeng Nabi Nuh dakwah tanpa pangli da'watu lailan wa naharon, tetapi geuninganan eueuh anu iman ka anjeunna jeung ka Gusti Allah. Ngalengis Kangjeng Nabi Nuh. Kurang kumaha Gusti? Yes. Tugas maneh mah lain kitu cek Gusti Allah. Dakwah daekeun jeung teu daekeun urusan aing. Urusan umat siapa dakwah? Ulah sok ngalengis. Teu meunang emang Gusti abdi ngalengis nafsu. Ketika maneh dakwah kemudian maneh ngalengis kok teu daek narurut eta lah nafsu. Jangan nurut jeung teu nurut mah tah urusan lain, urusan maneh, urusan umat jeung urusan aing tah mah. Urang ge ketika urang dakwah kok batur teu narurut nafsu urang. Eta tah mun hayang nafsu di dinya tah urang. Urang nyian pondok pasantren deuh teu daekeun daratang ieu santri nafsu. Ai sia mah pokona mah ulah mikiran kos kitu cak Gusti Allah, ayo deuk nyieun pondok mah nyieun pondok bae, santri mah ku aing didatangkeun, mun aing endek mun aing henteu atuh sia mah sia bae ibadah ka aing. Hese-hese amat kudu make tabel segala menerima siswa baru. Teh. Geus lain karena Allah tah mah kos kitu mah tuh nanahonan. Ieu mah lamun deuk ikhlas kos kitu mah ngaranna teu ikhlas, pek bahaya indek mah. Ketika urang dakwah haju hayang dituturkeun eta lah nafsu di dinya lah nu kudu diomean ku urang. Tuh aya perbedaan urang jeung kiai anu jeung kiai anu ku haju urang na bendu eta lah nafsu ngaranna. Perbedaan puasa bae ge datang ka kuari teu nanya embung aing mah dinya asal aya ki uci bae ge naon beda puasa jeung aing. Kunaon sih? Ibadah ka Allah nu endek dari mana Allah kok bendu ka kula? Kula mah teu pernah bendu ka sasaha ge. Adapun perbedaan itu masing-masing bae ge Allah nu narimana. Aya nu embungeun datang ka imah kula teu hayang aing mah ka imah Ki Uci kajian kumaha datang ka paeh aing mah nar karugi-rugi sia goblok. Jia tuh naon aing mah rugi henteu naon henteu ngan paling aing mah teu dibere jeruk doang ku sia. Tuh rugi kabehan we tungtung nama. Eta aya kiai nu kos kitu ulah ulah mun aya tetangga urang kitu nasehatan ulah. Ibadahna titah ku Allah, nu endek narimana Allah. Adapun urang jeung urang atuh biasa bae, perbedaan maju biasa tuh. Kok jadi perbedaan kos kitu kuari? Aya nu embungeun nikahkeun esa aya keueuh moal aing mah moal moal moal. Moal kajian hukum kunaon? Puasana beda jeung aing. Lebaran beda riweuh aing mah cenah ya Allah, ya Allah. Can nyaho nu salah saha nu bener saha. Eta mah sesuai jeung keyakinan. Lantaran dina ilmu thariqah mah bawa ilmu teu kudu nanyakeun ka batur, sia ilmu sia pake sesuai jeung keyakinan. Ulah neuleuh batur, batur mendek nuturkeun deuk henteu, sia yakinkeun ka Allah. Haju yakin ka Allah tuh geus. Adapun batur dek nuturkeun deuk henteu teu bendu tama urusan anak. Sabodo tah mah. We, aya nu dikunci masjid teh. Aya nu teu meunang, nah nahonan teh teh kikituan teh. Geus bae hayu ulah sok aju bendu eta kadanya ka ceulik kula. Nikahkeun aya ki uci main moal. Moal teh hayang kapanggih. Emang kunaon sih kos musuh bae? Bong. Beda lebaran jeung aing. Atuh, iya iya teh naon teh naon teh urusan ana urusan ibadah ka Allah. Tah eta nafsu tah mun hayang nyaho tah di jerona teh nafsu tah kos kitu tah. Tah eta lamun hayang nafsu tah kos nyaho nafsu teh kos kitu. Ya Allah ya Rabbi kok handap amat sih Quran aya di nyana, hadis aya di nyana, kitab aya di nyana. Perbedaan kos kitu kok jadi teu nanya sih. Nah iyalah hawa nafsu. Nah ieu keur carita Kangjeng Nabi Nuh ngalengis ka Gusti Allah. Gusti kok cek Allah. Eta mah nafsu sia. Ulah dibawa sia mah dakwah. Ajak daekeun teu daekeun lain urusan sia. Hampura Gusti. Aduh salah cek Kangjeng Nabi Nuh salah. Sujud Kangjeng Nabi Nuh cerik ngalih mantak Nuh ngaranna. Loba kasalahan cerik asal ngadoa cerik Kangjeng Nabi Nuh Masya Allah. Hei kaum kaula teh ieu laisa bidolalah teu sasar teu salah kaula mah ngajakan teh ibadah ke Allah lantaran kula walakinni rasulun mir rabbil alamin utusan pangeran uballigukum risalati rabbi kaula nyampaikeun ka anjeun kana risalah-risalah pangeran kaula. Ieu perintah laksanakeun, ieu larangan jauhan. Wa ansahu jeung kaula nganasehatan dengan berharap supaya bareres baragus. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Nu maneh teu nyaho kaula mah dibere nyaho ku Gusti Allah. Mun deuk aya siksa bakal dibere ku Gusti Allah nyaho. Mun deuk aya panas bakal dibere kanyaho ku Gusti Allah. Mun deuk aya hujan bakal dibere kanyaho ku Gusti Allah. Eta mah urusan kaula jeung Gusti Allah. Lantaran kula diangkat jadi rasul selalu nyambung Gusti Allah instruksi-instruksi ka kaula. Wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Yuk urang ibadahan Gusti Allah. Kumaha eta umatna? Aw ajibtum an ja'akum minal mir rabbikum ala rajulin minkum. Tetep bae umatna ngabaged bae, ngabaged teu daekeun iman ka Gusti Allah. Endahan terus bae ngarautan kayu nyieun patung. Aya patung anu keur diuk, aya patung nu keur jongkok, aya patung anu keur nangtung, malah bobogohan anu ngacer. Datang ka kuari aya. Ih, macem-macem teh patung teh dibabawa Kangjeng Nabi Nuh keur dakwah teh. Dulur sadaya kade ulah ibadah kasalian pangeran, ibadahan pangeran alladzi khalaqas samawati wal patung diacung-acung. Yeuh, pangeran mah yeuh, pangeran teu nyeri kumaha coba. Ya Allah, ya Rabbi, patung di ais. Naon Nuh, naon Nuh, ngomong coba dong. Ngomong coba deh. Ubudullah, coba deh, nu bedas, nu bedas. Ubudullah, nu bedas. Ubudullah, ibadah sia ka Allah. Ye, pangeran mah ye patung. Nyerin teh coba. Ya Allah ya Rabbi, lain lalagan lu mantap Kangjeng Nabi. Begitu ngadenge kisah Kangjeng Nabi Nuh, can sabaraha. Tuh, ngabubungah ka hate Kangjeng. Can sabaraha horenganan dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi Nuh mah. Aing mah kakarak dicaci, dimaki, sapira diciduhan. Horenganan Kangjeng Nabi Nuh mah ditararongton di edan-edan. Itu kan bahasa Quran, inna lanaraka fi dhalalim mubin. Cek kaumna kaula mah neuleuh maneh no jalain jelema bener. Aing mah Malaysia teh dolali mubin sasar sia mah sarua jeung gembel tuh. Di kitu-kitu kan dolali mubin eta beuh pohara jasa. Cak Kangjeng Nabi beuh barang ngadenge kisah Kangjeng Nabi nu can sakumaha. Percis kos tadi teh. Percis kunaon sia? Diputuskeun cinta. Kakarak sakali aing mah 3 kali diputuskeun cinta. Oh 3 kali aing mah. Teu ngagujubarkeun maneh aing mah biasa bae. Sia kunaon ngalamun dagang rugi sabaraha kali? Sakali. Kakarak ge beak modal doang. Aing mah jeung imah-imah jeung pamajikan ditarik kabeh ku mitoha. Gara-gara dagang rugi aing mah pamajikan kita balik. Jadi aing mah lain modal bae, lain dagang bae, anak pamajikan wabeh disita. Disita, disita ku mitoha. Aju kuari atuh aing ingin mitoha anyar. Can sakumaha sia mah pen sakitu mah. Tenang bae lah. Jadi kan leuleus hate, oh jaheue nya tuh. Bener oge. Masya Allah tah. Lamun aya nu saluhureun teh kos kitu tah. Urang can handap oh tiis. Kangjeng Nabi ge barang dikisohkeun ku Gusti Allah tentang Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam anu lain dicaci dimaki deui ke kabelah dituna ye. Ieu Kangjeng Nabi Nuh teh dibohongkeun, dijejeleh, diedan-edan, digembel-gembel. Tiis hate Kangjeng. Kabelah dituna kumaha? Bakalna masih keneh terus waktuna seep. Wallahu a'lam bissawab. Qala ulama ngucap sapa ulama wa arsala Muawiyah tu Basron dan ngutus sapa Muawiyah ing ki Basra ilal Yaman maring negara Yaman pisanati arba'ina ing dalam tahun 40 wa alaiha Ubaidullah lan iku tetep ing atase Yaman utawi Ubaidullah bin Abbas akhu Abdullah tegese dulur Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu muga ngelar bener sapa saking kabeh. Falamma farra Ubaidullah maka samangsa malawi sapa Ubaidullah qoma Basrun maka netepi sapa ki Basar alal Yaman ing atase negeri Yaman wa ba'di dahulan ngadaya Basar ing agamane Basar bi abkhasi samanin kalawan kang leuwih tuna-tunane rega wa zabaha lan nyembelih Basar waladaya Ubaidillah ing anak rorone Ubaidillah bin Abbas wa ba'a lan ngadol ya Basar al muslimat ing sakeh wadon kang muslim wa hunaka lan iku tetu hatakalan ngarusak ya Basar al hurmati ing sakeh kehormatan. Walamma ba'atha Aliun ilaihi Harithah lan semang-semang sangutus sapa Ali ilaihi maring Yaman saingki Harithah ibna Qudamah al Asy'ari hariba maka malayu Basarun sabaki Basar ila Syam maring nagara Syam rajalan babai sapa Abdullah Ibnu Abbas ila baladil ila biladil Yaman maring nagara Yaman walam yazal lan ora gingsir-gingsir wa Ubaidullah walian baiku kang ngurus biha kalawan biladil Yaman hatta kutila Aliun maraden bunuh sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bukan ilar berdosa saking Ali wala Ahmad ibnu ngucap sebagai Ahmad ibnu Hambal wa gairuhu lan liyane Ahmad bidal aimah saking pirang-pirang iman walam yakbut li Basar. Ieu mah ngadongengkeun tentang peperangan Muawiyah. Cek ulama nu tadi ngutuslah Muawiyah ka Ki Basar ka negeri Yaman di tahun 40. Di negeri Yaman nu mimpin negeri Yaman harita Ubaidullah bin Abbas, dulur Abdullah bin Abbas. Itu berarti alo Kangjeng radhiyallahu anhu. Falamma para Ubaidullah barang lumpat Ubaidullah jadi Ki Basar diutus ku Ki Muawiyah untuk menduduki Yaman. Yaman diduduki ku Ubaidullah. Maka ketika utusan Ubaidullah, utusan Muawiyah ngaran Ki Basar masuk negeri Yaman, Ubaidullah lari. Setelah lari maka Ki Basar didinyalah menduduki sebagai gubernur di negeri Yaman buatan Ki Muawiyah. Manehana dia didinya terus nyieun kagorengan-kagorengan seakan-akan nyana okos gajual agama, teu mamrih nyana geus teu make agama Islam, sehingga dua anak Ubaidullah dibunuh ku nyana dipencit. Masya Allah. Wa ba'al muslimat kitu kene. Awewe awewe anu muslimat dijual ku nyana seakan-akan diamatkeun, dirusak kehormatan-kehormatanan, membabi buta ya Ki Basar. Masya Allah, eta kakarak zaman Muawiyah geus kos kitu. Tidinya Sidina Ali ngadenge bahwa Yaman seperti kos kitu. Sidina Ali ngutus Harisah bin Kudama al-Asy'ari untuk menyerang kitu Basar ke negeri Yaman. Diseranglah harita Sidina Ali teh kapan di Najab, berarti di Irak. Nah, ka Syria ka ditu ka Syam ya, langsung serang. Lupatlah Basar eleh kucat kacir ka Syria. Faraja Ubaidullah bin Abbas, kembali deui Ubaidullah bin Abbas ke negeri Yaman. Tidinyalah walam yazal walian biha, teu eureun-eureun terus ngurus Yaman, yakni jadi gubernur. Datang ka Sidina Ali dibunuh, hatta kutila Ali. Cek Ahmad bin Hambal dilanjutkeun, wallahu.